Aduh, aing geus anu nganter apel yeuh, bebeb aing geus nungguan. Ah, aya si bos areta, ku aing pegat sugandaikeun. Hop. Ada apa Acil megat-megat saya? Gini bos, aku teh perlu bantuan. Bantuan apa? Kamu teh anak kecil? Tolong bos, tolong dengan sangat hormat, jangan panggil aku anak kecil. Aku sudah buluan. Maaf dong, maaf banget ya. Aku keporget anak kecil. Cepetan mau kemana ini teh anak kecil? Gini bos, aku teh mau apa ya? Terus hubungannya sama aku apa atuh anak kecil? Sesuka dia burus ya hulu. Minjem duit 100. Apa? Can anggeus aing hulu ngobrol teh. Sama aing antar apel ini mau papanggih sama si bebeb. Oh, gampang yang gituan Acil. Ada yang giniannya enggak? Sama riweuh we. Geus engke we di ditu yang antar aing, ya. Hehehe. Siapa geus gede kayak cicing di tukang. Goblok. Sok buru. Tuh mani lama banget atuh, katanya janjiannya jam segini. Hop. Ini bebeb aing. Bebeb, maaf ya, ini si hulunya lila. Sia kan nyalakeun ka aing kunyuk. Maaf ya. Ya terus gimana tuh? Katanya mau jalan-jalan. Ini baru satu motor. Terus aku di mana? Si hulu kalau bertatap-tatap. Oh, ya udah tuh gimana ini? Aku duduk di mana? Sok buru atuh kunyuk, turun atuh, menya hayo we ngomong bae atuh. Kevin. Kita jalan-jalan Ya. ya. Hayu atuh. Oh iya. Aduh, si hulu kalau dibawa ke buku aing. Siap, ya. Sama pagar makan tanaman hulu. Nasib. Sakit. Lima. Kumaha bos? Ya, ari maneh ka mana eta? Kulin bos tuh kebelewetan kumaha kitu? Duh, kebenaran pisan ya. Ka belah wetan mah urang nitip duit. Iya. Bikeun ka Madodeng nya. Oh siap bos, kalem. Kama dodengnya bos. Heeh, kade bikeun nya. Oh siapnya. Urang horeang leumpang ka ditu. Oh, atunya bos. Heeh, sok. Kebenaran pisan. Aya euy, Mang Dodengna. Campurkeun ah. Pak Dodeng. Kernaon? Yo, urang tadi papanggih jeung si bos areta cenah si bos areta teh. Mang Dodeng teh jiga kalapa kalapana teh pake minyak ngan herang ka cida. Oh bener, Panglima nu bener. Bener. Yakin teh? Bener tuh tadi cek si bos areta di ditu. Aslina gitu aslina. Asli. Awas ya bos areta aku ai. Tapi ulang ngarangnya bener sih teh, bener. Bener tuh cek si bos areta di ditu. Anjir, nyebut kalapa menang minyakan. Heeh. Goblok. Mana? Di mana? Tuh di ditu. Awas. Ku aing ditipu. Tah, kop bos areta duitna ku aing diarah. Goblok, mana si areta teh? Tah, geuning, ha? Kapanggih sia ayeuna mah. Asep. Pura-pura sia naon sia ka Panglima nyebut kalapa. Menang minyakan sia kalapa herang ngajakeun sira urang. Cek si Panglima sia. Itunya Urang bener maneh. bener urang mah ya tadi mah Madodeng si Panglima lewat teh. Ya, urang arek mayar hutang ka Madodeng 200.000 nitipnya pangmikeunkeun. Kitu urang mah. Lain sia. Maneh nyebut kalapa menang mesek jeung menang minyakan sia. Naon sia teh? Madodeng, urang mah teu ngomong kitu aslina ge henteu urang mah. Urang mah nitipkeun duit ka si Panglima mah. Wadul sia. Puguh maneh sia nitip caritaan ka si Panglima nyebut kalapa menang minyakan sia. Nah teu ngaku, make teu ngaku segala. Naon sia? Eta mah ditipu ku si Panglima. Eta duitna nepi henteu ka Madodeng tadi. Nah, ada si Panglima mah panggil oge da geus teu ngobrolkeun duit. Bahkan ngobrol nang ngahina ka urang cek di dinya. Bajakeun kalapa menang minyakan kalapa herang sia. Sirah herang sia. Jiga kalapa bajakeun. Nah. Sia teh teu ngaku keneh wae. Saya bukti. Eta mah bener katipu, eta mah ku si Panglima. Sok teang di ka ditu si Panglima na. Geus dititipkeun duitna ge 200.000 jeung bayar ka Madodeng anu ngagogoreng meleun urang. Si Panglima eta mah sok teangan ka ditu. Sia ku aing Panglima nipu ka aing. Goblok. Nah, Mana? udah iya tuh udah botak kuluna juga ongot pakai minyak nih. Herang pasti mah. Ngomong naon siapa? Ngomong naon? Mana saya nyebut herang-herang naon? Berarti benar saya kasih Panglima ngomong gitu punya. Naon urang mah teu ngahina. Yo nu herang mah tah sapatu urang. Lain kana hulu. Sugan teh kana sirah urang. Kitu mah ku aing tang Panglimana sia. Si Panglimana aya euy. Nah, sia. Ku aing kepergok ayeuna mah sia. Tuh, ya lauk. Sia nipu ka aing teh nya. Entah, Sepeda sia. Goblok ngurus tunyung sia. Nipu aing.